Belajar cengir suntia kudu mikir apa sebab manusia malas ibadah. 4 faktor bapak-bapak ibu-ibu. Yang pertama kata Al-Imam Ghazali numantak manusia malas ibadah itu hiji satu gara-gara al-jahlu bodoh. Kumargi sakitu teu bohong ulama timbulna malas ibadah itu gara-gara bodoh. Kumargi sakitu bapak ibu jamaah sadaya cek agama cek hukum haram dosa gede ngabodokeun anak ngabodokeun awak sorangan. Lamun hayang bisa ibadah hadirin wal hadirat 2 tempat, 1 majelis taklim, 2 pondok pesantren yang masih eksis memperjuangkan urusan ibadah kepada Allah li'a'lai kalimatillah hanya 1 cuma pondok pesantren. Lihat hadirin sejarah dan fakta survei membuktikan Wali Songo memperjuangkan Islam kemerdekaan sampai titik darah penghabisan membela Republik Indonesia yang kita cintai ini ialah keluaran pesantren. Sultan Hasanuddin keluaran pesantren, Sunan Ampel, Sunan Kalijogo keluaran santri surem masa depan. Waduh nah dikait-kaitkan hadirin sadaya harta banda jeung santri sanajan dokter randes sanajan insinyur ndek miskin mah dia miskin kalau nggak kerja itu anak bini kamu dan istri kamu mau dikasih makan apa istighfar jeung sahadat deui urang dieu lamun ngomong kitu aing teu gablek ijazah wayah nyatu aing mobil kabeli mobil aing gagah takabur kiai teu takabur at-takabur mah mutakabbir sedekah manusia ngahinakeun agama sarua jeung takabur sombongan deui ka urang sedekah aing teu gablek sok teu gablek ijazah mobil aing 400 juta hargana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kehormatan anu saluas-luasna setinggi-tingginya saya haturkan kepada para masyaikhil kiram, para kiai, para guru, para asatidil kiram alladzi lam yuzkar ismuhum ta'ziman wa takriman ilaihim mata Allahu fi tuli hayatihim wa nafa'ana Allahu bi'ulumihim fid dharain amin. Wabil khusus pimpinan Pondok Pesantren Raudatul Mubtadiin Al-Mukarram Kiai Ma'ruf beserta keluarga besar yang sekaligus saya hormati dan saya cintai, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, orang tua wali murid sekaligus para undangan, tidak lupa aparatur pejabat pemerintah atasan bawahan yang saya hormati dan saya banggakan, para santri calon kiai, mudah-mudahan anjeun dina ngagali ilmu agama Allah sing dipaparin istiqomah. Oga ieu pasantren urang doakeun sing langgeng ila yaumil qiyamah, santri nu aya sing bartah bahkan sing bertambah, kiaina langkung istiqomah, kabali deui sawah, kabangun imah, moga-moga we pamajikanna sing nambah. Ibu bapak jamaah sadaya hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan malam ini kita bisa berkumpul dalam suatu acara imtihan putra putri urang sadaya, jeung alhamdulillah kebetulan jeung kabeneran syukur ka Allah urang ku Allah didamel manusia makhluk paling mulia. Alhamdulillah, mudah-mudahan hadirin urang ngeusi surgana Allah amin. Kumargi sakitu da urang asalna ti surga ngan mudah-mudahan kembali deui ka surga amin.
syukur orang ku Allah diciptakan hadirin sadayana jadi manusia anu bakal nungesi surganya Allah. Awa bejana kebo asup ka surga, awa bejana kuda ka surga. Nu ka surga mah manusia ngan teu saeutik manusia, tidak sedikit manusia yang mengisi neraka. Awa bejana kebo ka neraka, awa bejana anjing ka neraka, tapi teu saeutik tidak sedikit umat manusia anu ngeusi neraka. Maka tasyakur ke Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nyiptakan orang lain titah ngengenahan hidup di alam dunia, dititah ibadah Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Akur jeung pangandika Allah dina Al-Qur'an, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Cek Allah, tepati-pati aing ngadapal kana jin jeung manusia illa liya'budun, terkecuali dititah ibadah ka Allah. Ay liya'budun pan kituna tafsirna. Cuma ieu urang ibadah males aja Pak. Kita itu ibadah selalu malas. Sangheuk bae, betul apa tidak? Apa penyebab males ibadah? Naon nu mantak manusia sok sangat ibadah urang garap penting ieu. Semoga jisim kuring menang taufik hidayah ti Allah. Nu mantak manusia males ibadah dikarenakan manusia males ibadah faktorna menurut pendapat Al-Imam Ghazali itu ada 4 faktor. Dina kitab Mukashafatul Qulub karangan Imam Ghazali. Mantena nyarios manusia sanggeuk ibadah gara-gara 4 perkara. Bawa balik cacat ka imah ya ku ibu-ibu. Ulana doang sarmina haram jadah doang dia. Emang ibu-ibu rajin ngaji nama, paling rajin ibu-ibu ngaji alhamdulillah. Eleh bapak-bapak mah ku ibu-ibu. Ibu-ibu mah kompak, pengajian kompak, kondangan kompak, sampai ngomongkeun salaki ge, sampai ngahutang ge. Ji. Ieu loba kana nu can lunas si bajuna poeng kaciri teh. Atuh kumaha jing Pak, ibu-ibu mah deuleu bae ku bapak. Bajuna rupa-rupa, sendalna rupa-rupa, pecina rupa-rupa, kutangna rupa-rupa, tiungna rupa-rupa, lipstikna rupa-rupa, atuh salakina paru-paru. Makanya kuari loba penyakit mah eta penyakit mamah. Pamajikan loba menta ka salaki ku salaki teu kabualkeun hendak mual tungtungna. Lajong cengir suntia. Kudu mikir. Apa sebab manusia malas ibadah? 4 faktor bapak-bapak ibu-ibu. Yang pertama, kata Al-Imam Ghazali, nu mantak manusia malas ibadah itu hiji satu gara-garana al-jahlu bodoh. Gara-garana naon cenah Bu? Bodoh. Kalau manusia sudah bodoh, ya Allah jangankan urusan akhirat Pak, urusan duniawi pasti bakal males. Contoh dagang nggak tahu ilmu dagang, contoh nanam coklat, contoh nanam kopi nggak tahu tata cara nanam kopi, teu nyaho tata cara melak kopi, jelas menimbulkan sanghok, menimbulkan malas. Keur perkara dunia wes sakitu komo perkara akhirat. Manusia bodoh teu nyaho rukun salat, teu nyaho batal salat, teu nyaho tata cara syarat salat, kumaha wuduna, ieu wudu teh kudu kumaha, salat teh kudu kumaha, teu nyaho persyaratanna, bodoh ngaranna, jelas bakal menimbulkeun sangheuk ka manusia ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Betul apa tidak? Kumargi sakitu teu bohong ulama, timbulna males ibadah itu gara-gara bodoh. Kumargi sakitu bapak ibu jamaah sadaya, cek agama cek hukum haram dosa gede ngabodokeun anak, ngabodokeun awak sorangan. Aya kiai ubarna bodoh, ada obatnya ada. Kullu dain dawaun, setiap penyakit aya ubarna kecuali bongkok. Ta bongkok mau ubarna, di mana aya ubarna Ki Maruf? Sugan ayah menerima melempengkan orang bongkok ayo. Setiap penyakit ayah ubarna Pak, hadirin wal hadirat, kecuali pikun gitu di hadis Rasulullah, pikun taya ubarna.
tah ieu ubarna bodode kudu daek gugur kudu daek tatanya maka alhamdulillah putra putri orang hadirin wal hadirat orang didita ibadah ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala kari-kari tata cara ibadah teu bisa justru lamun hayang bisa ibadah hadirin wal hadirat dua tempat satu majelis taklim dua pondok pesantren yang masih eksis memperjuangkan urusan ibadah kepada Allah li'a'lai kalimatillah hanya satu cuma pondok pesantren kuring lain ngararang sekolah kiai anak ulama yang jadi abri silahkan saja Pak harus ada abri bahkan harus Islam takut negara kembali direbut oleh orang-orang kafir kiai anak saya pengen jadi bidan silahkan saja Pak dasarnya niatnya ibadah jadi bidan anak kuring mah yang jadi camat kudu dasarnya ge ulah jadi kiai kabeh bisa berebut berkat orang Amerika tidak takut Pak masjid bagus orang Amerika tidak takut musola hebat orang kafir tidak takut saudara banyak dokterandes banyak SE banyak S3 S mampu S geprok orang kafir tidak takut yang dikhawatirkan oleh orang kafir ialah alumnus pesantren Balai Rombeng model kieu ari balai nama bagus hadirin sadaya balai nama bagus ngan lamun ngalewat wasuluh ditarik ke bilikna jadi begoreng teh balena kenapa lihat hadirin sejarah dan fakta survei membuktikan Wali Songo memperjuangkan Islam kemerdekaan sampai titik darah penghabisan membela Republik Indonesia yang kita cintai ini ialah keluaran pesantren Sultan Hasanuddin keluaran pesantren Sunan Ampel Sunan Kalijogo keluaran pesantren tapi hadirin wal hadirat di akhir-akhir masa-masa sekarang ini kadang-kadang pesantren dipandang sebelah mata ibu-ibu geus terpercaya teu atoh boga minantu kabaca Batul Qarib teu atoh boga minantu kabaca Ihya teu atoh boga minantu katalan Alfiyah teu atoh dijodokeun anakna cek indungna neng mama keur peuting ada yang ceramah Haji Jamaluddin kabita hayang boga minantu santri neng daek ka santri wih laju molotot anakna santri surem masa depan waduh kuat surem masa depan angel cenah mak kaboga duit angel kaboga duit tapi tereh kaboga anak santri masa dajan teboga dunia insyaallah barang moal kecewa ulah deuleu sampingna deuleu sebrotanana nek naon dikait-kaitkeun hadirin sadaya harta banda jeung santri sanajan dokter randes sanajan insinyur nek miskin mah dia miskin bae panjelema kuari mah kieu dia mun teu sakola enggak bakal punya ijazah kalau enggak punya ijazah ketinggalan enggak bisa kerja kalau enggak kerja itu anak bini kamu dan istri kamu mau dikasih makan apa istighfar jeung syahadat deui urang dieu lamun ngomong kitu aing teu gablek ijazah wayah nyatu aing mobil kabeli mobil aing gagah takabur kiai teu takabur at-takabur mah mutakabbir sedekah manusia ngahinakeun agama sarua jeung takabur sombongan deui ka urang sedekah aing teu gablek sok teu gablek ijazah mobil aing 400 juta hargana lamun DPR begablek mobil kitu pasti aya KPK betul apa tidak lah di mana DPR kabupaten gablek dengan 7 juta boga mobil bagus namun teu maling mah DPR ayo betul apa tidak naon molototan aing ieu hampura yang rada mamarahan bae malum jelema lapar ieu pancan nyatu ieu urusanana mangkaning tukang jaramah ngebogaan penyakit mah obat mah dokter mengatakan obat mah tidak ada yang manjur kecuali kejo ngebul
makanya hanatkeun heula ieu panitia kejonanya, hanatkeun heula supaya hanet gitu kejona. Cek panitia kiai cenah laukna ge geus beak tadi mencit deui ge ditungguan. Ah cenah bisi barabe di bawah atahna ge teu naon. Kula mau mobil tuh kiai lah. Maaf Bu, punten Bu keur perbandingan sok ayeuna. Punten lamun pegawai negeri gajina sabulan sakali. Punten. Mah kiai santri gajina teu bulanan, teu nentu. Pegawai negeri mah sabulan sakali gajina. Ih kiai mah teu nentu. Ieu kedeung deui aing gajihan. Panten nentu pan kiai. Kedeung deui turun teh dia jam 12 atuh gajihan. Jeung tilok di hutang deh tilok. Sugan pernah kiai ampura bae nya ieu dibayarna bulan hareup can pernah. Selalu cash. Mantak santri kudu semangat mang. Allah anu ngarizkian betul apa tidak? Rek naon dikaitkeun deuleu guru urang. Aya eta cenah mimiti biasa cenah tudul santri maripuh. Dulu tuh cenah ustad anu kukuplukan ye keur dicoba ku Allah. Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu wa idza sabara istafahu. Jikalau Allah akan mencintai seorang hambanya, maka Allah akan mencoba bertubi-tubi dengan cobaan. Apakah sabar? Mendapat cobaan dari Allah. Wa idza sabara, jikalau sabar, istafahu, dipilih oleh Allah hamba yang dicintai. Tempat tuh guru orang mimiti mah biasa itu kebon saha kebon kiai eta mobil saha mobil kiai betul apa tidak caeta mantak lamun manggih kiai miskin mudah hayang nyaho eta kiai encan beunghar atuh encan lagi itu kumaha bener teh Haji kumaha tuh jadi itu eta. Oleh sebabnya ibu bapak hadirin wal hadirat teu salah ibu nonton anak di dieu. Insyaallah anak orang hadirin wal hadirat kewajiban kolot kanu jadi anak. Kalau orang tua membiarkan anak-anaknya bodoh, nggak bisa baca Al-Quran, nggak bisa usolli, nggak tahu sifat 20, maka orang tua kayak demikian dayus hukumnya. Wa ma huwa dayus? Ad-dayus man ra'a munkaron fi ahlihi wal yaskut. Dayus itu orang tua yang membiarkan anak, yang membodohkan anak, bodoh, tidak tahu urusan agama, tidak bisa sholat, tidak nyaho jampe wudu, tidak nyaho sifat 20. Orang tuanya membiarkan, tidak mendidik, tidak dimasukkan kepada pendidikan agama, maka orang tua kayak demikian dayus. Rasul menyatakan ad-dayus la yadkhulul jannata abada. Manusia yang dayus haram masuk surganya Allah. Sedangkan orang dayus malulu. Coba anak muntah sekolah seminggu diudag-udag, dicari kanan, diomongan. Tapi anak 3 tahun tak bisa maca Quran, tangkorak indung bapak dengan cerdok baik. Bener dah henteu ya? Nek nanya kula ya kakabehan, jawab. Lamun urang paeh, ibu jeung bapak engke ngagojod paeh mati mod. Jak kabeh bakal modar. Lurah mod, camat mod, bupati, kiai ustad bakal maut. Kudu maut dusun ka kiai mah. Cenah kiai paeh enak jeung mangadengeun ge. Ulah kiai mah maut wafat. Aya eta lurah cenah jeung camat deui modal los lah. Atuh jangan mah ada ganti maaf rahnya mun aya teh lurah ieu mah maaf nyarah. Pan lurah mah aya urutan kiai mah urutan, urut kiai teh eta. Ibu pun jeung bapak kalau kita mati meninggal dunia, jawab ku anak hayang dibacakeun Quran apa Quran? Quran apa Quran? Eta dia calalager ngomong nama. Pengen dibacakan Al-Quran oleh anak tapi anaknya enggak dididik Al-Quran, enggak bisa baca Quran. Siapa yang mau ngajiin? Siapa yang akan membacakan Al-Quran? Jurig. Aya cenah batur nu ngajikeun ustad jeung santri ngeunah beteung. Kiai jeung santri daek ngajikeun lamun dibayar tolol. Teu dibayar capek-capek ulah daek. Ngeunah beteung.
Maaf Kiai, menang adu harga ngajikeun di nu pae. Cek satu menang aya Kiai dalilna aya. Sok dina bab istijar buka ku Kiai dina i'anatul talibin. Dina Fathul Muin. Jelas menang adu harga. Lamun urang ngajikeun nu sapoe-sapeting, anu saminggu, nu 40 poe, bisa kita adu harga, cek satu bisa. Mata kudu ngararaji hirup mah. Cek satu mana? Kecuali tahlil Pak. Kalau tahlil baru daek bae mamang tahlil, teu daek sabodo ngan mamang lamun tilok tahlil, ke modar moal anu nahlilkeun. Sakitu doang. Nah iya jaya tah hayang dibacakeun Quran lebah paeh mah pengen dibacain Quran ku anak, betul apa tidak? Makanya wae alhamdulillah ya ibu dan bapak nyimpen anak di pesantren ini, insya Allah tidak salah. Ari eta mah geus bisa syarat salat batal wudu rukun wudu, bisa baca Quran, silakan saja. Mau jadi bidan ke, mau jadi abri ke, mau jadi apa ke. Kalau kita kan kagak, kalau umum kita mati-matiin, bela-belain, pas seragam sobek ganti, ulah gisikeun aing. SPP buku ieu ganti balik. Eueuh duitna gadekeun kebun Bapak Sia. Eueuh kolor Bapak Sia sakalian gadekeun. Beta bela mati-matiin, tapi anak hadirin wal hadirat, urusan agama indung bapana cari cing bae. Sedangkan sekarang ini Pak, di akhir zaman yang masih eksis cek di simkuring, masih benar-benar mendalami nilai kalimatillah, hanya pesantren. Yang lain saudara wal hadirin wal hadirat urusan dunia, sok sekolah urusan dunia, betul apa tidak? Titelnya S1, S2, S mambo, S geprok, S campur, tungtungna loba teuing S jelema baraku. Titel nama boy doktoran sarjana, ai baca Quran teu bisa, khotbah tidak becus, titelnya mah sarjana atau mendingan si sarnaja bisa baca Quran. Tibatan sarjana terbecus baca Quran, betul apa tidak? Leres teman, bener teu? Ulah leutik hate ceng. Kula ge santri, jak kula santri eta bareto ngaji sirtu minal basroti ilal kupati. Ti bareto ngaji amil. Qauluhu min dah minal basroti ilal alhamdulillah. Hadirin kamari ngalaman ka Basrah ka Kufah. Jadi kuari mah kiai kula bener nyaho ta sirtu minal basroti kupati ta. Jauh lalakon naik mobil eta 4 jam ti Basrah ka Kufah. 5 jam lalakon naik mobil jauh. Di mana kiai duitna? Kamari kula umrah 35 juta ongkos. Di mana duitna? Ya tuh tanya ti Allah. Hadirin wal hadirat, jam 12 penting kula di SMS, kiai bade umrah ka Baghdad, kula rek ngilu moal. Cek kula ka Baghdad bener ta ieu? Pan urang kolot baheula sok ngomong ti mana dia ti Baghdad cenah. Pan kitu lain apa? Di Baghdad, di mana di Baghdad ya lah cina gitu. Ay bener kealaman di Baghdad. Cek ulah hayang ngan duitna teu boga. Kadekeun paspor, urut umroh kamari. Dicanda ku kuring Bu Pak, masyaallah. Laju cek kuring heuh kumaha jajana? Kumaha kula bae cenah jajana mah. Cek kumaha lamun memang teu jajan di dituna. Ribu kan aingna. Lajuna mah teh kiai kula ngahutang bae duit 10 juta. Encan dibayar ku ari ge. Eta ke pamajikan ngomong bae, di mana cenah ka haji mayar engke aing da kanu ki ma'ruf heula kitu kan. Bohong kiai bohong. Aduh, bohong ulah dianggap imah keur lalaga. Ulah dianggap lalagaan. Nu agung. Terus ya terus. Ayo jadi kembali ibu-ibu bapak-bapak sok ayeuna. Alhamdulillah ayeuna di dia di pesantren dididik hadirin wal hadirat ilmu salat, akhlak dan sebagainya, sifat 20 dan sebagainya. Awalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Dididik di pesantren ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Nah iya enak sok ayeuna urang belajar salat eta hese ibadah itu susah Pak. Syarat salat ada berapa, rukun salat ada berapa, rukun salat yang 18 kebagi berapa bagian, rukun qalbi, rukun fi'li, rukun qauli. Itu di mana diterangkannya? Di pesantren, di SMP, di SMU, sampai di perguruan tinggi, untuk umum mah cek aing eueuh. Hadirin pesantren. Jadi urusan duniawi Pak ulah sok dikait-kaitkeun jeung pesantren. Nah iya, kahartos ibu-ibu. Ibu-ibu kaharti teh. Supaya kaharti kuring ngomong kieu teh. Maka alhamdulillah hadirul hadirat ibu tidak salah. Menyimpan anak di sini di pesantren peja orang bodoh, kewajiban mendidik anak itu orang tua, karena orang tuanya bodoh maka kita serahkan kepada yang bisa. Betul apa tidak? Alhamdulillah di dia anak orang tuh bisa pidato, bisa nerangkeun iya, bisa nerangkeun gitu. Alhamdulillah. Tuh Masya Allah hadirul hadirat, urusan rezeki mah Allah nu ngatur. Kan ibadah ka Allah teh susah. Tuh ayeuna jelema teu bisa salat, teu bisa ibadah gara-gara bodoh, ngaji teu beuki, ieu itu teu beuki, pinter neangan duniana, bodoh urusan akhirat, urusan ilmu agama. Fallahu yaghdabu kulla rajulin alimin bid dunya wa jahilin bil akhirah. Allah hewaeun, Allah benci kepada seorang lelaki pemuda pinter urusan duniawi, bodoh urusan akhirat, bari teu daek ku guru. Hewaeun Allah. Kartos silakan saja ibu rek jadi bidan, rek jadi abri anak mangga. Ibu boga anak 5, mantak boga anak bagi, boga anak 8, 2 tama santren nu genep tah neangan dunia. Tah neangan dunia tidak usaha. Boga anak 3, hiji tama santren nalika ibu maot jeung bapak aya nu ngurus engke anak. Kartos mantak boga anak ulah setik-setik mending nu loba boga anak mah. Boga anak 30 edan 10 pan ayeuna 20 pan mantep eta. Penuh di kamar anak, di pipir anak, di kuah anak, di tengah imah anak baris lamun hees kurang jajarkeun be dolok bandeng. Maling moal dikeun asup barang diintip ku maling bebot cek maling naon nu dicokot wae janak malulu cenah eta mah. Pan mantep aya boga anak loba mah bener teu? Nu jadi abri, nu jadi polisi, tuh nu jadi camat, nu jadi pemborong, nu jadi ustad, nu jadi kiai. Alhamdulillah. Geus kitu main maling kotok ditewak ku RT horeng mamang. Tuh kan. Ditewak ku lurah horeng uwa. Ditewak ku kapolsek bapak kolot atuh salamet dari penjara tungtungna eta. Itu wasilah anak loba, ulah seutik-seutik boga anak mah mending nu loba. Hayo anak urang gara-gara ridik. Tahu neng kabita emak cenah eta keur peuting teh taten Ki Maruf eta ngadenge Haji Jamaluddin hayang kiai anak kula mah nu mondok bikang kabeh bikeun ka santri. Bener teh Mang? Kahayangna dia mah ongkoh deui. Loba pan santri. Bikeun ka santri matak naon ku ibu? Boga minantu santri pan ngeunaheun. Lumayan boga imam mantak boga minantu sok sakadaek teangan teh minantu bu imam minantu sok sakadaek asal ti Jakarta ti Jakarta sabodo teuing teu bisa usolli bodo teuing teu bisa baca Quran sabodo teuing teu bisa usolli sabodo teuing teu bisa maca Al-Fatihah yang penting duitna loba mobilna Avanza horeng menang nyewa lebok taku dia katipu tagableg minantu atuh heuing pai santri mah lumayan adzan bae mah bisaeun. Bener teh Mang? Lumayan pan Bu. Aya boga minantu bisa adzan mah ceng mitoha kasurupan adanan kurang. Mitoha koret adanan kurang ceulina. Atuh kalakuan itu jeung mah ngadanan mitoha. Ulah coba cengir sarminah kudu mikir ya min. Jadi kembali gara-gara kita malas ibadah kepada Allah gara-gara bod kusabab sakitu ubarna bodoh kudu ku guru geus ibuna kudu ngaji bapaknya harus ngaji anaknya pun harus
ngaji satu-satunya amalia yang paling besar pahalanya ngaji Pak Bu. Kalau manusia nggak suka ngaji, lam yabres walam yarcok, beres tentu cocok, nggak bakal benar hidupnya. Kenapa? Karena merasa benar dirinya ibadah kepada Allah, padahal salah. Jadi ayat pengajian kampung nanti kan ini ngarana Masjid Merbau, Mataram, Lampung Selatan. Ya kampung masjid ini di ayat pengajian. Di yang lainnya ada nggak apa pengajian? Siang apa malam? Barang apa penting? Pokoknya tak pas ini bayar barang nyenu penting. Ngaji penting kunaon cenah kakak teh ngaji. Aing mah penting mah tunduh. Aing mah hayang ge beurang. Penting mah cara rape. Aing mah tunduh, mata aing mah embung ngaji penting mah teu ngaji. Pindahkeun ku kiai na ka beurang. Teu ngaji deui bae kunaon mang telok ngaji. Aing mah beurang mah teu kaur, ka sawah, ka kebon. Aing mah hayang ge penting. Oh. Tungtungna teu beurang teu penting teh eta ngaji. Haram jadah doang. Aya di dia Ki Ma'ruf nu kitu teh masyarakat aya. Aya nu mana coba imah aing hayang nyaho. Ngaji mantap kuda ku guru. Lihat wasiat Tuan Syekh Sayyidina Abdul Qadir Jalani dalam kitab Fathur Rabbani. Alhamdulillah Pak, kuring kamari zarah ka maqbara Tuan Syekh disambut ku incuna turunan ke-15 Kiai. Syekh Khalid namina ngora keneh masih muda umurnya 35 tahun. Ya Allah kasep mimpin zarah nikmat itu Syekh Khalid Masya Allah. Bahkan itu Syekh Abdul Qadir Jailani makomna Pak telecet sakulipit bawang-bawang acan karena gempuran kamari perang waktu zaman 2000 multinasional 98 Irak diserang di 2004 kamari 2005 2006 eta makom Tuhan saya telecet sagede kolepet bawang-bawang acan bahkan orang Irak nyumputna di dinya pohara karamat waliullah hadirin wal hadirat tak iya cek Tuhan saya kieu dina kitab Fathur Rabbani ya jahilan ta'allamil ilma fala khaira fi ibadatin wala khaira fi itqanin bila ilmin fala khaira fi ibadatin bila ilmin wala khaira fi itqanin bila ilmin ta'allam wa'mal fa innaka tuflihu dunyan wa ukhran idza lam yakun laka bihi tahsilul ilmi wal amali bih kaifa tuflihu bisa henteu atuh kacir we mulut teh becus. Haturun kasep panas tante ya atau ira angin umna hatur nuhun cek Tuhan Syabul Qadir ya jahilan wahai orang-orang bodoh sanu bodoh urang teh jalma bod kita itu orang bod wahai orang-orang bodoh ta'allamil ilma maka kamu sekalian harus mau berguru ilmu agama. Kenapa? Sebab fala khaira fi ibadatin bila ilmin, sebab tidak bagus urusan ibadah kepada Allah tanpa ilmunya. Fa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuq nggak bakal diterima. Caduk mongkok haram dempak urang sujud ruku ibadah umpat-umpadan tejang ilmuna caduk mongkok haram dempak puyuh bututan ore tatakan kuda tadukan ini kanjutan mal kudu diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Betul apa tidak? Kudu jeung ilmuna teu bagus ibadah teu jeung ilmuna teu bagus urusan segala teu jeung ilmuna. Fala khaira fi itqanin bila ilmin jeung teu bagus denaon dan tidak bagus memutuskan hukum dengan akal pribadinya bukan dengan ilmu agama. Manusia sekarang ini Pak, lihat keluaran universitas banyak aliran sekarang ini Pak. Tuh Sugiono orang Jawa Timur dia punya majelis taklim menghalalkan anjing. Eta deui si Sugiono tetanggana si Sunyoto nyawa Sunyoto susu colok tonggong
ngahalalkan anjing. Kenapa kau halalkan sugiono anjing? Karena enggak ada dalam Al-Qur'annya, enggak ada dalam Al-Qur'annya tangkorak dia ngena beteng. Quran mah bukan hukum, hadis bukan hukum, hadis dan Quran sumbernya hukum. Lamun ibu-ibu terang tekan hasepan boboko terang nyiru nyaho. Lamun rek meuli nyiru, meuli sair, meuli hasepan tong kabeuti awi. Hasepan tina naon dijieuna? Tina awi. Aya meuli hasepan ka mana kabeuti awi? Pan wedan eta. Nu edan meuli boboko mah ulah kabeuti awi, kudu ka tukang nu nyieun tukang boboko. Eta ge kitu, mutus hukum mah entong ku Quran jeung hadis. Lamun aya ustad jelema orang mana bae mutus hukum bil Quran wal hadis, eta jelema edan. Kita mah bil fikih dapat siapa? Dapat ulama mujtahid mutlak. Makanya kata Allah dalam Al-Quran, fas'alu ahlan dzikri in kuntum la ta'lamun. Wallahu alam bimuradi. Silakan kamu bertanya. Fas'alu ahlan dzikri, kepada ulama-ulama yang ahli zikir, in kuntum la ta'lamun, apabila kamu tidak tahu urusan agama. Siapa? Ayil mujtahidil mutlak. Ulama mujtahid mutlak sudah tidak ada. Terus ke mujtahid fatwa, mujtahid tarjih dan sebagai ashabun nukul, Ibnu Hajar. Terus kesininya hadirin wal hadirat Syekh Nawawi Tanar, itu ashabun nukul. Di mana dikaji? Di pesantren. Hukum-hukum Islam ini bapak-bapak ibu-ibu. Lamun kuari aliran macam-macam. Punten Pak, kuring kamari itu ceramah tahun kemarin ke daerah Bandung Ciwidey. Aya kieu ye nu ngomong kieu. Pan urang Bandung mah lemes ngomongna. Cenah ajengan sok make jo akeuleun deui ngomongna pan. Teu cara budak Lampung. Sarua jeung urang Banten gitu. Eta ngomong panduang ih teh pacul kagadengan 7 mulut. Geus lain bapatah. Haduang kula bae gitu kieu ngomong kieu nya. Gitu. Ajengan punten aya naon Pak di dieu mah seueur aliran aya cenah di dieu mah aliran teh kieu salat bebas jang hareup ka mana wae sebab Allah aya di mana-mana. Waduh, salat bebas menghadap ke mana-mana sebab Allah ada di mana-mana. Lah eta lamun salat berjamaah saparo nu hiji yang ngadep ka barat, nu hiji ka timur, nu hiji ka utara, yang satu ke selatan, ruku beledag da hulu. Nah ini Pak, sekarang ini aliran macam-macam. Ada gas, gerakan anti selawat, GAT, gerakan anti tahlil, GAM, gerakan anti marhaba. Ini santri mahkum aleh, santri yang ada pada urah nu kadar itu. Iya Pak, betul apa tidak? Aya di Aceh aliran celana ngatung, danggot para ranjang ieu hideung, tapi lain urut sujud, urut digesek-gesek dengan tembok. Ulah kababawa, jangan tertarik aliran kayak demikian, sebab mereka anti madhab, mereka anti karamat, dan tauhidnya pun bukan Imam Abu Musa al-Ash'ari. Saudara-saudara sekalian, Bapak Goil diudang-udang kaden susur sagede jempol, udeng sagede tenong, ari kiinang tumpan goblok aja bener gitu. Umawi Bapak Ibu urama kudu mengikuti guru-guru kita yang baca kitab kuning, yang orang-orang salafiyah keluaran bala rombeng. Enggak apa-apa modern juga, tapi kalau bisa baca kitab kuning, pakai kitab kuning. Ahli sunnah wal jamaah. Naon melototan aing deui bayi. Iya kok mau nini kot nyurang baik aing nini. Atuh ngecep Bu melotot si melotot aingna teu keung. Terus ini Pak sok hadirin wal hadirat kurang motong kagoda dakwah kadek naon tarifna dakwah kepada siapa kita dakwah pertama ku angkusakum awak sorangan heula wa ahlikum anak sia geus bener can ibadahna napakah wajibna geus bener ta can ieu mah ngadakwaan batur eta potongan kica-kica nyangan batur aya tangkorakna
Mudak bab fadail, jangan bab fadail hadirin wal hadirat. Sanajan orang doang nu ye ari urusan ibadah mah Pak bupunten nu diheulakeun kudu nu wajib, sanggeus nu wajib karak nu sunnah kan wajib heula. Betul apa tidak? Maka lamun orang ngajinya bab sorban bab make sorban ye lamun lain kiai lamun lain orang alim ulah coba-coba make udeng gede teuing bisi salah batur bisi cium tangan. Ye makruh deui make sorban oge. Betul apa tidak? Iya. Nah ini bapak-bapak ibu-ibu kartos ya kartos ya aja lu teu bagus teh naon mutus hukum ku otak sorangan cek Imam cek Tuan Syabul Qadir kudu ku hukum kudu ku ilmu kudu dengan dasar agama itu pemutusan hukum. Kartos kuring pernah debat Pak jeung orang Persis ngomong ke manehna kiai kunaon cenah eta rombongan kiai ahli sunnah sok ieu assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah urang dia sos ngusap banget tilok warahmatullah assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah urang ngusap banget tilok ngusap banget mana itu dalilnya mana Qurannya mana hadisnya waduh cekula eta si eta duang pangbegina be dia ngagelong Quran jeung ngagelong hadis dijawab ku kula kiai ieu cekula kieu nu mantak aing geus salat assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah nu mantak aing ngusap beungeut lantaran aing lieur nempo curug sia pupulintiran geus diusap beungeut aing gitu. Hukum akal lawan hukum akal, dalil lawan dalil, perut lawan perut. Mantak aing manadar, aing elek orang Wahabi, elek orang Muhammadiyah adu dalil, nadar aing kudu mondok jeung masantren deui, ngabadak di Banten kiai nu galolode. Ngan aing lamun eleh bantuan. Atuh piraku kiai ulah eleh tadi bantuan mah. Punten Pak Bu, iya zaman kudu geus macam-macam ya, aliran geus macam-macam. Bahkan aya hiji alir sangat padat, masya Allah. Lamun urang nempel bisa paeh kayak aliran, ulah nu hati-hati Bu. Sakali nempel bisa paeh aliran naon kiai? Aliran listrik. Teu jajal be nempel ka dinya teh kunaon teu mun teu modar sia. Sugan aliran naon bae cenah. Terus tuh al jahlu fala khaira fi itqanin bila ilmin teu bagus tetuan Syabul Qadir mutus hukum lamun teu jeung ilmuna. Manta kurang nanya ke ahlina. Sekarang ini Pak masya Allah kadang-kadang talak tilu jatuhna satu bae. Aya jelema ngajatuhkeun talak ka pamajikanna tilu aya nu ngahukuman hiji bae lamun sekaligus pan geblek. Eta lawan kedan santri tanu kitu tah. Mereka bawa paham Ibnu Taimiyah ulama besar cuma gede akal pinter ilmu leutik akal itu Ibnu Taimiyah dipakai paham-pahamna hadirin wal hadirat ku orang-orang universitas dan sebagainya. Nah ini sekarang ini masya Allah pantas al-alim al-allamah Abuya Abdul Halim kadu pesing mursyid tariqah gurunya Abuya Dimyati Cadasari gurunya Abuya Bustami Cisantri beliau mengatakan mahalla haramikum halla bikum apa yang terjadi di negeri Mekah bakal terjadi di negeri urang. Betul Pak. Contoh Wahabi geus loba di urang salat macam-macam nu sidakepna di dieu bae aya. Komak kiai upami ka Iran, kalau kita ke Iran Pak di sana itu salatnya cuma 3 waktu. Iran sholatnya 3 waktu karena Syiah alirannya cuma maghrib, isya, subuh, dohor, asar di jamaah Allah. Sehingga orang Syiah hadirin wal hadirat itu menabikan kepada Sayyidina Ali. Bahkan adzannya juga beda sama kita. Kalau kita adzan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau mereka ditambah asyhadu anna aliyan waliyullah, asyhadu anna aliyan hujjatullah.
waktu orang isya gitu. Terus orang mah hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Kita mah Allahu akbar, Allahu akbar. Kalau mereka lain, hayya 'ala khairil amal. Orang Syiah. Jadi ada semacam-macam. Siapa yang membentenginya? Kalau bukan kita ini para santri, para pondok-pondok pesantren, awah deui dari masyarakat mah bararodo da urang atuh. Kumargi sakitu santri sing berkuat sing bertahan. Amin. Maka cek Syekh Abdul Qadir ta'allam fa innaka tuflihu dunyan wa ukhron. Maka anjeun geda guguru ilmu cek Tuhan Syekh Abdul Qadir, insyaallah lamun guguru bakal bagja di dunia jeung di akhirat. Kumaha pemuda kula makagok kiai jaisin cenah kade-kade isin biar ngayakeun pengajian mingguan. Hop bae pemuda nek arulin maka jadi pemuda ieu masa-masana rek nganjang mangga-mangga bae, tapi make batas waktu dan pakai patokan agama. Itu hadirin wal hadirat. Iya ibu bapak-bapak. Kartos Bu. Pak Kartos. Entah kayo gerak didik gerak ke pesantren kan. Insyaallah anak orang ieu nya balik ti dieu engke isuk-isuk. Alhamdulillah cenah kiai, urang mah kadang-kadang bangga. Alhamdulillah kiai anak ulama nu kahiji S3. Nilainya mumtaz. Alhamdulillah. Kuari ka mana? Kuari kuliah nyokot jurusan kelistrikan. Alhamdulillah kamari ka setrum. Aya bedi ka pondok ke jelema sesa. Anu kadua anak kula cenah kuari S3, S1 di mana? Kuari di ditu tuh di Kalianda. Gawe lain yang dagang jengkol. Eta deui. Ada nu katilu di mana? Tak bingung cenah kiai nu katilu mah cenah otakna idiot, celina torek, nya budeg, nya belet, nya perempangna teh cager. Aju eta di mana? Tah eta mah kukula di kapondokeun bae nu eta mah. Tolol dia. Nyiksa kiai haram jadah doang. Aing bagian otak normal gati tang ngaji. Ieu deui jelema sesa. Bener teu? Kulantaran meureun kiai na wau eta jeung bapana ayeuna diterima bae ku kiai. Teu diterima kerok, pan atuh moal nyambung jelema idiot ieu. Waduh, jelema model kitu tah mondok. Mun di ka pasantren keun teh cek kiaina ceng gara ngaji amil nya ceng nya ceng kana kitab amil. Nya kana amil ceng nya kiai jadi tukang mandi anu paeh. Tuh pan teu nyambung. Cek lain ceng amil eta kitab. Parati maca kitab memeh ngaji jerumnya kudu ngaji amil heula kitu ayana 13 warna ceng cek manehna aya warna coklat kiai cenah pan gati teh nyambung pan kiai na puyeng tuh geus dia geda ngaji bae iklam wuruan sira kala ngabalikeun ari sira baru apa kiai cenah ih pantol atuh jelema geblek jeung ta mondok nu sarehat nu mondok mah. Betul apa tidak? Nah ya Bu mulai isukan ibu hayo anak. Masya Allah ya Masya Allah isukan hayo antarkan anak kurang pesantren insya isuk sekolah SD habis dohor madrasah malam suruh belajar baca Al-Qur'an serahin ke sini gitu ibu-ibu antar insya Allah mulai isukan ya antarkan ke Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai jate asma. Anan tuh teh. Masya Allah Ustaz. Cek Ustaz buku-buku kumat di maing. Anan si teh keur penting. Heuh keur penting naon? Atuh kata kula ngadange ceramah Haji Jamaluddin meuni peres. Nyeret karena teteh maka singgung tapi barang dipikir-pikir ku teteh eta kiai lain galak hore bener teteh mah rumasa ilmu teu gablek dunia teu gablek pakaya teu gablek lamun anak teteh teh bisa maca Quran engke teteh pae sanu ngiriman sanu ngajikeun oh atuh eta kapikir ku teteh cek atuh mohon mata ke kiai ieu mata kula nitipkeun anak kula si Mahmud ieu
nu katilunya pangelmuankeun pangakhlakankeun ku kiai pangdidikeun kula bodoh bisi jaga ditagih ku Allah subhanahu wa ta'ala mangga kula masrahkeun ka kiai nya si teh kula insyaallah atuh doakeun mah ku teteh mah indungna supaya diijabah ku Allah supaya anak teteh jadi jalma anu saleh kula anu ngadidikna tak kiai nya kula masrahkeun mere duit ka kiai ulah nek naon mere duit ka kiai ulah mere bero ko samsu 4 tahunan beh naon cungar cengir haram jadah doang deh ndek kepat ka mah supaya rada pantes kopi sakila gula sakila supaya rada mantep susuna 5 black beasna setengah karung supaya lebih kelar supaya lebih hebat duitna 1 juta sedeng sakitu ge pan eta kiai semangat ngajar ngaji nage cek kiai haye ceng gara ngaji alif b ta jim dual menang saminggu anak orang torek ngaji di dinya pan jadi getakan beku kiaina tengger kalongan tecek urang ciomas meta anak tuh anjing iya mah kiai masya Allah kalakah ye doang ngomong doang nomor ima dipenta uru karena dipenta uru aku kudu ngaji teh maaf kiainya kula masuk karunya ka guru ngaji di sosompang tanu magar ngaji alip-alipan cek guruna barudak waya nanya urunan sabulan 5.000 jeung meuli kapur jeung meuli samak jaya samak rajit ku siapa kucing-kucingan jeung bayar lampu listrik segala waya nanya sabulan 3.000 urunan jeung bayar lampu jeung meuli samak jeung meuli itu tuh kapur jeung meuli bor waya nanya cek bodok letikna mohon bebeja bapak emak cek guru kami ge urunan sabulan 3.000 kumaha ngomongna pindah dia ngajina oh parang saing mata guru dia urunan cenah urunan masya Allah anak-anak teteh anak-anak mama atuh didik ku mama oleh kalau kan ditahan pindah ayo bajus mendidik pihewaun pinajisun kalau ngomong gitu gampang kieu mah baraceng urunana 3.000 cenah ge Pak tah ieu 10.000 jeung guru dia tah jeung guru aceng ya bejakeun ti abahnya tah ieu rokona sabungkus ieu 3.000 jeung bayaranna hatur salam kitu ti abah doakeun kitu abah cager eta mun kitu mah jelema imah doangna imah ustad rubuh los odo teuing coba eta ustad coba imahna ieu na risbangna kuat geus coplok sabeula sukuna aya dipake ucing-ucingan ku anak teteh hewan ustad atuh henteu kul masuk karunya eta ka ustad makan nu boga majlis teh hordena kuat geus sekle sabeula nu pake ngusut soleh ku anak urang nu pake ngusut leho aduh we eta indung mah pada eueuh perhatian eueuh naon kadang-kadang imam maaf mah di Jawa di ditu aya di dieu mah moal teu beda ieu insyaallah di dieu mah moal insyaallah di dieu mah moal aya amin moal aya anu ngaku eta mah cenah kiai beh hayang dibere lain kiai hayang dibere urang kudu gablek polo ih pihewaeun deui pada anak urang di dinya urang ngadidik teu bisa bener teh haji atuh nya kudu kitu ya urang maaf ya kula nek togmol beh ka masyarakat kula ya masyarakat kula teh karitu kana umum kuat mati-matian diantarkeun kana motor segala itu dan sebagainya pakaian diseragamkeun ieu itu dirabikeun sapatuna hebat mewah belum tentu anak ibu jadi anak anu soleh tapi lamun ibu masantrenkeun anak teu jadi kiai anak ibu kalau jadi preman di Tanjung Karang di ditu di Bakauni masantren baru di 4 tahun di Nuki Ma'ruf teu jadi kiai kalau jadi preman di ditu jaga ganjaran ibu masantrenkeun anak dikembalikan ku Allah tah sarna cenah kitu nya jeung dia ieu cenah kitu hati kemod tah iya dia bareto teh masantrenkeun anak di nu Kiai Ma'ruf teu jadi kiai anak dia mah henteu ngan jadi preman di Bakauni jeung di Raja Basah
Nah iya ganjaran dikembalikan ku Allah sagede bakatul hibr bakal ditembongkan ku Allah pahala urang pada waktu masantren ke anak. Tapi nyakolakan anak-anak urusan duniawi can aya kula can manggih keterangan anak. Terkecuali eta budak usaha berbuat baik ka kolot kakarak. Aya ganjaran anak. Kartos ya kartos Bu. Terus kembali wayahna urang kudu rajin ngara raji geus tadi tiap males na ibadah gara-gara bod hayo gara pinterkeun anak urang jeung awak urang ibuna ngaji bapana ngaji anak-anak ge ngara raj ayo geus ngaji mah bae ibuna nek macul tah bapana nek macul deui mangga saminggu sakali atuh Bu cek bapak-bapak kiai cenah kula manun mantak telok daek ngaji eta jeung cenah kula mah teu boga rokok maju sok tunduh cenah ih atuh leus teuing teu boga rokok kayak ngaji bae berboga akal hirup mah teu boga rokok ke bapak-bapak ngaji ka majelis lumayan aya ngaji mah uluk salam nu bedas assalamualaikum waalaikumsalam ulah ka diuk sasalaman heula deuleukeun sanu loba rokona cager kak cager terus ada kan cager kak cager jadi si Agus sih rada anyar keneh hirupan. Nah ulah ka diuk kudu boga akal hirup mah urang nangtung ruga barang kana kantong ditanya ku baturan kunaon nih ruga kantong waduh aing rokok katinggalan horeng teu boga atuh di warung jeung katinggalanna ge kumaha cek baturan dia ulah balik deui tuh kiai geus mugakeun kitab geus taud tah rokok tah moal beak 2 bungkus ieu ngaji paling geus sajam ngas tidak diuk jeung aing pan lumayan ngilu ngarokok bener teh ngan awas ulah unggal minggu bisi dicirian ku batur laju bae menang gelar aspak leuleumpangan cenah ieu aya ngaraja urang dia belajar hayo para pemudana ceng kasih pemuda cenah ka haji kami teu masantren hayo saminggu sakali teu saminggu sakali atuh 2 minggu sakali pan kudu pemuda nu bangkit betul apa tidak nu adzan pemuda pan aya budak ngora nu adzan kenceng keneh sawarana Allahu akbar cek ibu-ibu tarik minantu ieu mah nu adzan aki-aki umuran 70 tahun huntuna tinggal 2 nu hiji keur unger deui ih nak nyebutkan Allahu Akbar ge cek tetanggana ayah ya kami karumpul di dia aduh beraki-aki tapi uyuhana teh gaya aki-aki jakula masuk kelar eta kiai kimaruf di aya keneh sasalawatan eta teh tarhim teh tarhim geus kolot tiban ya hayo ya lain koyum pan kolot baheula mah kayyum la ilaha illa anta atuh anca-anca bae atuh harares jelema tungtungna ai budak morana ararawa cing wayana atuh asian kurang masjid belah mana masjidnya di dieu mang asian ta masjid di ditu aresian Rasulullah Isra Mi'raj di masjid ke masjid artina umat Islam ditamasikan masjid tidak memperhatikan masjidna Masya Allah lamun di Mekah Pak kamari keneh kuring we umrah ya Allah lamun ada di Masjidil Haram eta kasedot jelema Allahu Akbar jelema ting durusut lalumpatan pada lari nguber masjid semua Pak lalumpatan pada kamar masjid ting gudubu percis doang di kampung masjid dia ya kampung masjid Merbau Mataram percis begitu adzan Allah Akbar lalumpatan nu ka sawah nu ka kebon nu ka pasar warmer lalumpatan alhamdulillah masjid mah kosong deui bae imam berjamaah opatan ge jeung tihang untung eta gaya tihangan mantak iya bisi DKM dibongkar ieu masjid nu ngabadag jeung tihangna pangbau dak di kampung masjid bener rame nu berjamaah horeng tihang malulu
naon atuh atuh kula neuleuh atuh jam-jam kula atuh mata-mata kula ieu mah pohar ceramah di dieu neuleuh jam ku teu meunang aneh aing mah ja atuh ke bisi leungit bisi eueuh jam aing ih teu aya ta budak ngora ta sita balajar ieu mah adzan budak ngora teu bisa aing mah aneh terus terang bae adzan kot kabalinger budak ngora kot bisa adzan aneh pan eta aya kitu cenah nu kabalinger aya geak budak ngora adzan teu mancat-mancat kabalinger asyhadu an la ilaha illallah akbar cek aki-aki pan akbar di akbar deui cenah aing ira la ilaha illallah na budak aing mah cenah nu bener ceng saha penerus dia nu ngeusi imam masjid saha nu ngeusi imam mushola saha nu mimpin tahlil lamun lain urang nu budak ngora betul apa tidak bapak-bapak geus sarepuh penggantina budak ngora kira kula mun eta dia lembur aya dua aya hiji kiai nu hijina keur ngaranna kiaina gering dasar hiji jilah kira ku eta jumahan kudu eureun kudu libur pan kabina-bina eta makana kuring kemari ngomong di hadapan DPR, di hadapan gubernur, di hadapan bupati, tolong saya minta kepada pemerintahan Banten, tolong minta pergubkan dan perbubkan dan perdakan Numa santren salafiyah per RT minta 2 jelema teu kudu loba kiai kula minta nu sakola lamun sa RT 20 nu 2 mondok nu 18 sakola engke naon teu ripuh teuing di masyarakat urang mah per RT saya cuma minta 2 Pak ya pesantren enggak banyak cuma minta 2 ya urusan pahit mati penting modar kiai nu digegedor benar kana neuk ngajuru bedan teu sanggupeun pan ka kiai minta caina ih guru ge henteu aing guru tata cara ngajuru ih coba teh kiai kula kadang-kadang sok balik ceramah di mana bae jam 3 jam 4 neuk kees kada kita tangga gedor assalamualaikum haram jadah doa teu dibuka jaing gandeng dibuka aja yang gitu kan tunduh yang ngees dibuka pan kepaksa aya naon mang ai cenah haji aya naon lain ditungguan cenah keur sore cenah haji ceramah heuh aya naon geus tunduh kulana ya puana kakak cenah nyari huntu atuh nek naon nyuruh huntu urusan bebeja ka aing atuh ka ditu ka bidan tuh kunaon kitu geus nginum konidin geus nginum neralgin bakal dipantogin sagala geus kuari mewek baju ka nek naon nek menta cai besok kana barokahna naon teu ngagawekeun teh ka kiai ih cenah mah aing pan kapaksa ngalaudu tiris-tiris ge janjeun jampe aya tu inumkeun sugan bae barokahna cager anak mamang ulah kajebleh bae mewek ha cenah atur nuhun nya atur nuhun hatur nuhun doang ka aing teu berenang naon naon teu pinajisieun eta aing diganggu ongkong hatur nuhun kumaha eta kiai atuh kiai mah ridho bae hewa atuh henteu ngan henak bae saeutik si mang tantangan urang di masyarakat mang ieu nya geus muga-muga hadirin wal hadirat anak urang sing saroleh amin dan mudah-mudahan ini pesantren langgeng ila yaumil qiyamah santri nu aya sing bertah kiaina sing istiqomah amin ya Allah ya rabbal sehingga masyarakat kampung di sini dan kita yang hadir pada malam ini senantiasa Allah berikan magfirah taufik hidayah dan inayah kepada kita semua amin ya Allah ya rabbal apunten Bapak Ibu sekalian mohon maaf kuring ceramah cukup 1,5 jam hadirin wal hadirat cekap ceramah kuring jadi ngalempurna aing 1/2 jam sakitu punya aya tah hayang keneh ondang deui iraha bae ngondang Haji Jamaluddin mah gampang ti dieu ka imah kula bae ka ditu ka Banten hadirin sadaya wal hadirat insyaallah tayibu terus ka ditu ka imah kula mun bisa ngondang mahal ji murah ngondang kula mah asal ka beli bensin bae sabar liter ti dieu ka Madura 4.000 litereun bensinna nah sakitu bae nya mohon maaf atas segala kekurangan meureun anu leres taufik hidayati Allah anu salah kahilapan jisim kuring kasar heuras khas Haji Jamaluddin lamun Haji Jamaluddin ngomongna lemes bisi pajarkeun Haji Jamaluddin palsu nu mantap kula ngomongna heuras sebab kula keleutikna di parban digemblong bae ku bapak kula ieu lah hasilna ieu berbagi nya sakitu nu kapiatur buah tomat buah peuteuy tamat euy buah jeruk, buah delima, buah melon, buah anggur, itulah nama buah-buahan. Wallahu ya'lam warahmali walakum walijamil ummah.
wa nas'alul manana ayyujirona minariya mudhaifan ujrona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.